Gusti nu Agung, coba tolongan ieu. Duit henteu boga. Paket euweuh ieu. Main kemana di euweuh ieu? Mana beuteung lapar kieu. Aing neuin lah. Suka manggih kopi aing lah. Aing mah lieur ka jelema aing ngobrol jeung aing tilok nyambung. Apa karena ku lieur kitu nya? Kamana sih Ki? Ka warung tetangga heula, Ceng, beli kopi jeung beli paket. Gagayaan sia, aing ngutang bae ka warung tetangga, aya boga duit we ka minimarket. Puguh da warung tetangga heula. Ulin sia mah dibejana ngeyel. Kudu ngahargaan Gi. Kudu saling tolong menolong ka tetangga mah. Coba Ceng yeuh, belikan kopi jeung rokok heulaan, aing mules teu kuat yeuh. Aduh, tah belikan lah, Ceng. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Si Regi bager amatnya mere duit ka aing. Karak mah ku aing dibejaan kudu saling tolong menolong. Nolongan aing sekali. Jajan lah aing ke minimarket. Lieur aing boga anak hiji ge euweuh gawean. Iraha meureun nyenangkeun aingna, ku nyusahkeun bae. Tapi aing boga roti hiji karunya bae sih ka manehna mah. Eh, Puja, ka mana Uja? Kemana be, jang geus gede? Ngilu ya jeung Aceng jajan. Emang Aceng boga duit? Atuh moal teh meureun ngajak lamun teu boga duit mah. Heuh tah hayu. Rezeki mah ditolak daripada lieur aing di imah. Lieur kunaon tuh Puja? Lieur be pokona mah geus lah. Wih, Aceng tuh jeung Puja tuh. Aing serem bae teh budak. Kemarin teh nya budak duaan. Wah, kulit nyangkeun ku ieu. Ceng. Woi, kemana sih ya? Gede nama temen yang Puja. Aing ge keur lieur pugu dibere duit ku si Regi. Emang sih bisa lieur? Bisa nyeun lieur sih mah. Geus yang hayu lah ulah ngaladan jelema kos kitu. Kitu kumaha? Jelema lieur sia mah. Emang Puja tidak lieur? Lieur sia aing kuari ge. Lieur kunaon tuh? Lieur nu beungeut sia. Hayu Ceng lah. Iri bilang bos, gua mah digandeng Puja. Lieur aing jelema kuari pusing kabeh bae. Aduh, lega aing ayeuna mah. Ih, si Aceng kebel keneh amat can datang keneh bae. Bot, mana sia? Tengah aing ge lieur. Lieur ulah lieur-lieur sia lah, geus ka dinya aing ngopi lah. Nah, boleh yeuh, aing mah aing manggih ubar lieur yeuh. Oke, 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 siap Gi, siap, siap. Aji mah tuh Ki kopina. Gedeung si Aceng keur nyiat, Bot. Ye, tadi aing manggih jeung si Puja si Aceng, di ditu. Pan jeung si Puja tuh, kemana tuh eta budak? Ku aing teh dibere duit, ditambah meuli kopi jeung rokok butuh aing mules. Sia mah itu mah lieur. Main ulah lieur, Bot, budeg. Cara bela ini mah sia mah itu mah lieur jeung okem. Aing ge lieur ya, Bot. Sia lieur kunaon deui? Lieur aing can ngopi, nyedot aing di si Aceng. Oh, ge, sarua aing ge lieur jeung can ngopi. Geus sia cicing, ulah nyeun lieur. Lihat mana eta si Aceng? Tadi mah ditu tuh, lihat Pak RT tuh. Sial eta budak. Jelema lieur bae. Lieur kabeh jelema ku ieu. Kemana ya si Embot? Ulin kitu nya. Oh, ki roti tapi na dahar bae kitu pan nya. Nungguan meh na pirahan balikna. Moal sakedeung meh mah balik ulin mah. Sia mah ngalunjak Ceng ka aing ngajak jalan euweuh duitna. Lain euweuh Neng, tapi na leungit. Lah lieur aing mah. Nah, sia kudu panggih, Ceng. Mana kopi jeung rokona? Ih, sia teu ikhlas itu mere duit ka aing, kuat ditagih deui. Saha nu mere ke sia, Ceng? Aing mah nitahan ge meuli kopi jeung rokok. Allah, insya Allah didoakeun ku aing ge, sia asal sering berbagi bae. Komo ka aing mah sia merena. Lieur aing. Geus sia lieur ulah ribut bae, lieur aing ngeuleuhna. Mana duit aing? Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Puja, mana jajana? Cenah jeung Aceng jajan. Cicing sia ulah nyeun aing lieur lah. Apa aing serem bae. Ngomong naon sia? Jelema na euweuh bae. Dahar bae ku aing lah rotina. Tah, mah aing tah. Teh tanya. Woi, Mak. Kue eta mah. Heh, iya bot. Oh beak. Geus dana eueuh mah. Didahar bae ku aing lah. Jadi tahu deui mah beneran. Eueuh eueuh. Dibejaan sia mah, sok ngurus ka ngadenge kokolot. Aing geus eueuh eueuh, beak. Pak mak, tega amat kok teu diagihan anak sultan. Geus sia lah, ulah ngaliurkeun aing. Geus eueuh eueuh. Aing mah lain tega ka sia. Kumaha tuh, pusiana eueuh. Mana teh Cing Bot? Aneh aing mah, poe ieu di imah liur aing. Manggih si Aceng liur, manggih si Puja liur, manggih si Regi liur. Ka mama aing milu liur. Ieu kitu nya kalau disebut pusing mikiran liur aing. Wuh, pusing aing mah. Pusing aing. Liur aing. Gandeng sia, jelema mah kabeh ge bawa kalieur. Ulah jojoakan, aing nambah liur ka siana. Aduh, aduh. Geus ya cicing. Sia sih, meh duit meh liur, meh duit liur. Sia jeung ke warung. Kemana tuh? Ih, pan jeung si Pujanya. Pan jeung si Puja. Real sih lah. Dibalik ya. Nah, sia kepanggih ku ari mah. Mana truk? Ih. Wah, kayak Insya Allah, insya Allah, insya Ih, Allah. lah eta tuh. Oh, eta bener. Ah, gitu beli kopi jeung rokok. Ulin, sia mah di bejaan ngeyel. Coba, Ceng. Beliin Iya, dia. aing cenah geus. Oh gitu. Ya, aing boga duit. Iya mah. Aing mah lieur ka jelema. Aing ngomong jeung aing tilok nyambung. Karena ku lieur kitu nya. Salahan ieu. Oke, lain karena ya. Karak mah ku aing di bejaan eta budak kudu saling tolong menolong. Salahan deui kata-katana. Ah sia sok ngaliurkeun aing. Aja naon deui ge? Beak. Jangan mana eueuh tadi. Kayak gedong aing. Aing geus ketal. Mak, tega amat ka anak sultan pas teu. Jadi udah nyerobot aing cenah geus eta ngomong. Kasihan, Bos. Lieur aing boga anak hiji ge, ku nyusahkeun, iraha bae nyenangkeun aing mah. Eh, eueuh gawean aing. Lieur aing boga anak hiji eueuh gawean. Kayak gedong. Gedong mana mah balik kulit mah.